Kumanya nggak DM nate itu we bujang-bujang hoyong nggak balas na oge. Lo aya nu nonton alhamdulillah teh aya na oge tenan naon. Sok sadayana jalmi oge da. Terus sok pami disanding-sandingkeun sareng nu sanes. Resep teu? Resep kan pami disanding-sandingkeun sareng nu sanes. Sih henteu kan? Setiap orang teh punya ciri khasna masing-masing, punya keunikanna masing-masing. Masalah pada kieu sok lupain ini nyarios coba nu nonton seueur deh PK sarang Asanu tuh kayak nonton mani ribet amat pamit resep ninggal abi live sarang Asanu mani pas satu tuh kayak yang ditonton bade naon lobat karum abi. Tos tenan naon abi mah. Lo aya nu nonton alhamdulillah teh aya na oge tenan naon. Mangga. Serba salah. Naon. Abi oge moal tiasa maksa raranjeun sadayana resep ka abi moal tiasa. Abi oge moal tiasa ngaaya-aya diri da janten ngarubi diri kangge dipikar resepku batur maka hijina capek kaduana henteu janten diri sendiri teh ya. Sok sadayana jalmi oge da. Terus sok pami disanding-sandingkeun sareng nu sanes. Resep teu? Resep kan pami disanding-sandingkeun sareng nu sanes. Sih henteu kan? Setiap orang teh punya ciri khasna masing-masing, punya keunikanna masing-masing. Henteu tiasa sami henteu. Ayaku sami na oge paling beberapa orang. Ayaku sami na oge paling sami naonna gitu. Henteu. Setiap orang teh benten-benten. Punya keunikan masing-masing. Urang gaduh mata sami, gaduh mata, gaduh pangambung sami, gaduh mulut saminya. Gaduh halis sami. Tapi nah bentuk wajah urang benten. Teu sapertos kitu. Cenah teh sok manya nggak DM kumanya nggak DM nate itu we bujang-bujang hoyong nggak balas na oge. Tapi saur abi mah nampi pami bade masih ngasih masukan nggak DM nampi gitu. Tapi pami cariosana raos henteu kasar mah abi oge alhamdulillahkeun atuh ngajantenkeun abi teh kedah janten pribadi anu lebih baik lagi kan pami kitu mah. Tapi pami cariosana anu henteu raoseun teras kasar pami kitu mah asa kumanya gitu asa sih gitu asa dicarekan pami kitu mah. Bobo di mana-mana oge terkecuali di kosan. Salasa hiji alasan teh supados nyaki abi teh live teh ngantosan tundu supados tiasa bobo supados aya nu ngarencangan. Tos teh bae banggeakeun nenek abi. Nenekna gerengseng jiga nenek anu tadi teh astagfirullahalazim. Teh kayak kitu culang cenah cucunga. Awon nenekna dilironkeun digeakeun. Asanu diserang naon ih karunya naon sih henteu kieu mah abi mah alim jojogedan tos alim salarasna mah kete cenah ih geuning teme teh kieu ih teme ih naon sih ih mending keneh itu ih mending keneh sareng itu ih teu pantes ih ieu
selera musik nak kieu, selera musik males kawin oge. Tuh. Review semuanya. Kan dangdut mah enggak ngegel asli. Nggak karena ngibing deh, tapi saya tuh terus ayah basic nari mah terus tapi kapungkur nuju SMKG kantos ngiring lomba-lomba wae walaupun ele. Dah Mbak Adan tuh Mbak Adan mah tuh, tapi seumur hidup abi seumur hidup sekali gitunya masih nyarius nanti pokoknya mah seumur hidup iya teh abi kantos adan di masjid sekali-kali nak di toko biasa teh wah nanya pamit tunduh hidung tes langsung agengan. Nah, ya teh tunduhnya pas karena kasur mamal bobo mal. Nah sok ada nangan gituan tuh dina speaker masjid. Memang kan tekengingnya istri mah, tapi waktu itu nansi namina teh keadaan mendesak gitu. Tak aya pameget mung aya Bah Masri hungkul hiji-hiji napan Bah Masri kedah janten imam gitu. Janten we kaleresan kapungkur abi teh masih kene iya sareng urang kali di mararasjid gitu. Janten we Abi nu adan. Allahu Akbar. Langsung anjing nate. Saha cenah nu adan. Hujan ageng anu kapungkur geuning Garut hujan anu ieu. Hujan anu dar gelap kapungkur di Garut anu dugikeun ka naon sih namina teh banjir. Tah, pas eta tapi teh adan hujan emang Garut kantos hujan es. Ya hujan cai.